Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini, dan setiap Allah ngadamel segala sesuatu nu aya di alam dunia zawjaini, berjodoh-jodohan, berpasang-pasangan, saimbang. Di mana berjodoh-jodohana? Aya langit, aya lautan, aya lalaki, aya angling dharma, aya pamajikan kula di mana geus. Rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa qala an-nabiyyu cicing bae wa qala an-nabiyyu an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hujan kitunya krimis barokahnya sukannya hajat barokah. Hadratil mukarram wal mutaram, para alimil ulama, para kiai, para ustad dan ustadzah, muratibul acara, para qori dan qori'ah, alladzi lam yuzkar ismuhum, yang saya tidak sebut satu persatunya, tapi mudah-mudahan tidak mengurangi rasa takziman saya. Wabil khusus kepada al mukarram Kiai Haji Surna anu Tigulusur. Beliau orang tua kita semua, guru kita semua. Mari kita doakan mudah-mudahan beliau ditambah panjang umur anu barokah. Aparatur pemerintah baik yang berpangkat sipil maupun militer, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, yang mudah-mudahan bisa membawa masyarakatnya atau kampungnya dijadikan kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Teka kantun maring bapak-bapak juga ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, segenap para pemuda yang saya banggakan dan para parawan yang saya cintai. Atun ini mau aing dak. Jan ini mah dicolok ngalepoti tarik ngonyonyot. Yang mudah-mudahan selalu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Muji syukur maring Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat jasmani, sehat rohani. Dengan adanya kita dikasih sehat jasmani dan rohani, sehingga orang sadaya tiasa ngariung mungpulung, jongkok ngaronyok, berwajah, bertatap muka dengan masyarakat nontagen Cimoyan di dalam rangka peringatan walimatul arus. Mudah-mudahan Bapak sahibil hajah, yaitu hajatnya diridai Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kedua mempelai dikasih rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah wa mardatillah, di bawah naungan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat dan salam mari kita curah limpahkan kepada baginda alam, yakni habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. Beh, ibu-ibu ngadenge sawara aing mau pada keluar lin. Jelema kasep maki ya resikona ya. Aing. Lajeng ngomong naon kula ya.
ngomong Sunda banyak, ngomong Jawa hayu, kalau mah Sunda hayu ngan Sunda kasar ya. Tanya bebasnya. Sunda Cimoyan geus eta mah lah. Terus kulama ieu moal kebal-kebal, kulama moal cara mana moal kebal-kebal, moal heubel-heubel kula ye ngantuk awakna teu kawawa. Geus ceramah kulama yang penting kaharti, singkat, padat, melekat, yang penting balik-balik mawa barokah. Barokah, berkat saya tenang bae. Sebab kula tadi kabelah itu tunggu saya kardus 2. Wah, cek anjing aing ya. Geus disiapkeun tenang bae. Ulah di kamana kan kardus tanya, cauna ku kula geus kadel saturuy tah. Tenang dak ngagogodoh urang jadi suka. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Wih, si rahmat ka bawa bae. Mat. Wih, ka bawa bae ku kakak ya. Moga barokah matnya. Alhamdulillah ya rahmat ieu perjuanganna luar biasa. Mudah-mudahan anjeunna istiqomah tina perjuanganna. Amin. Ih, kunaon eta? Wah, gogorok-gorokannya. Pang merasain aki-aki batuk gitu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Apa arti daripada nikah? Dan bagaimana kaifiat nikah? Allah berfirman di dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tazakkarun. Nganan teh sawara kula. Nganan teh sawara kula. Nganan teh sawara kula. Ngana sawara kori, ngana sawara kula. Kori. Aing sakitu ngabeten-betenna. Dak kori ecek-ecek mencara majeng aing mah lewat jeung. Kori aing cara mah aing heuh. Amplop naik 2 nya. Kori hari kita bisa miskin ya tenak. Biar koeng kabeh. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini, dan setiap Allah ngadamel segala sesuatu nu aya di alam dunia zawjaini, berjodoh-jodohan, berpasang-pasangan saimbang. Di mana berjodoh-jodohana? Aya langit, aya lautan, aya lalaki, aya angling dharma, aya pamajikan kula di manu geulis. Pamajikan kula mah geulis bahenol montok. Tapi ulah di dalam geulisna, ulah di dalam bahenolna, anu di dalam goyanganna. Siga tampar kaung. Lamun geus meulit hese uculna. Di mana kasaimbangana? Kasaimbangana lamun lalakina kasep. Nyawa jelema kasep nyawa. Ieu contoh leutikna ieu bae heula. Lamun lalakina kasep boga pamajikana geulis eta ngaranna saimbang. Kitu sote lamun lalakina goreng pamajikana geulis tak eta mah lalaki teu gablek mata. Kasep-kasep pamajikan goreng gila aing mah najong bae. Cek aing teu bakal izin dia. Laju geus pamajikan goreng dibawa undangan kanu hajat teu ngizinkeun doang. Boga pamajikan goreng mah ulah dibawakan hajat izin, dibawana ka mana? Undanganna kana 7na. Matang puluh
lewatna lewat pipir kaditunya. Aduh dak teu wawae ngadeng-ngadeng dak. Nah sabalikna lamun lalakina goreng bikangna geulis teh eta mah dipelet. Aing mah yakin bogohkan naon anjing. Geus mah goreng jangkung hideung ngopi hirup deui. Itu mah kayak sin gila. Nah, ari bujangan mah can boga jodoh, ari bujangan mah aya kata paribasa, punya pacar hambur duit, tidak punya pacar hambur sabun. Nah, geus diatur beta mah ku dia. Nah, lamun sakira-kira Allah nyiptakan khusus lalaki di alam dunia serta diberi nafsu mungkin tembok pada rempak ku Mang Sarmin. Aya Mang Sarmin aya. Oe hampura Mang Sarmin. Sukan panjang umur. Aya tembok di bolongan diangkogan, aya tangkal cau di bolongan diangkogan sampai keluar jantung aya matan kicep-kicep bae. Ditanya anak saya dia cenah kula anak Sarmin. Kira-kira Mang Sarmin kira-kira. Si Sarmin, ampura Sarmin. Iya aing mah ku kabeneran dia hareupeun aing sagalanya. Embe mungkin pada reuneuhnya. Mungkin embe pada reuneuh. Atuh cek si Sarmin salah aing lain salah aing. Eta masalah embe. Aing keur ki jeung manehna mundur cenah. Kira-kira eta mah. Kitu sote lamun Allah nyiptakan khusus awewe di alam dunia serta diberi nafsu mungkin eta pelak bonteng beak kabeh ku awewe. Oh aya bonteng dipocel dibawa ke kamar mandi ngap-ngapan sorangan bae. Tapi karena Allah adil menciptakan laki-laki dan perempuan, apa intinya? Tadzakkarun, orang supaya dikir ke Allah, ibadah ke Allah subhanahu. Awewe aya lalaki aya dijodohkeun tentrem hatena. Teh beda bujangan ari bujangan apa ari salat pan kagedabakan bae hatena. Nu geus nikah mah tentrem hatena. Nah, apakah ia ibadah? Apakah dikir khususna dikir ia diberlakukan bagi manusia anu geus rumah tangga? Tidak. Leuwih utama mah karena manusia bujangan jeung parawan. Karena apa? Melalui dikir itu akan mencegah dari godaan setan. Melalui dikir dikala orang tersebut meninggal, yaitu insya Allah akan terbentengi dari api neraka. Kalau manusia sudah terbentengi dari api neraka, manusia tersebut insya Allah bakal menjadi calon surgana Allah subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi aya 4 perkara manusia anu teu asup ka surga. Bahas ulah ya. Marah moal. Kasinggung moal. Lah barang poing dibahas menyegat balik di dia aing. Bahas beneran. Moal marah. Moal kasinggung. Awas tanggung jawab masing-masing tanya. Baiklah akan saya bahas, tapi kita menunggu yang lewat dulu, minum dulu. Bu yang ngajeletot kena, bu bener. Kayak nungguan tiasela. Tapi si Ajin mah cenah biasana cenah eta mah kiai eta mah cenah biasana nginumna susu. Cek si Ajin tah mah biasana cenah kiai eta minum susu henteu jin henteu. Geus nu aya bae kitu. Anu pertama manusia anu teu asup kana surgana Allah
Menurut dina kitab Durratun Nasihin, mudminu khamrin, manusia anu tukang nyian minum-minuman, manusia anu tukang ngabaturan minum-minuman, manusia anu tukang ngajual minum-minuman, manusia anu tukang minum-minuman, mabok-mabokan, narkoba, narkotika, zina, main, ngadu kotok. Ayah apa? Oh di dia. Oh hambaran di dia mah nya. Coba lamun di dia anu ngadu kotok aing ngadele hayang beungeut na siga kumaha. Cuman masih sarmin tak ku ngadu kotoknya. Min. Naon ari ngaran minum-minuman, mabok-mabokan, narkoba, narkotika, zina, main, ngadu kotok, intina mabok-mabokan. Menurut di dalam kitab Lubabul Hadis, al khamru ummul khaba'is, faman syaribaha lam tuqbal salatu arba'ina yauman, fa in mata hiya fi batnihi mata mitatan jahilatan. Anu ngaran minum-minuman, mabok-mabokan, narkoba, narkotika, zina, main, ngadu kotok, eta bapak moyangna dosa, bapak moyangna maksiat. Sajalma anu minuman, sajalma anu zina, sajalma anu main, sajalma anu ngadu kotok, salatna teu ditarima selama 40 poe. Sajalma anu minum-minuman, mabok-mabokan, zina, main, ngadu kotok, kelepek modar, mata mitatan jahiliatan, modarna modar kafir, modar jahiliyah. Lamun aya orang Cimoyan keur minuman, orang Cimoyan keur zina, orang Cimoyan keur ngadu kotok, orang Cimoyan keur main, kelepek modar, ulah dipendem piceun beka Kalibanten. Karena kayak mah aing tamanya. Ayo nya. Cenah kiai, lamun eta manusia dipicen atau doraka cenah, moal doraka. Eta mah bentukna doang manusia tapi pagaweana geus binatang, dianggap binatang, moal doraka. Karena naon kulang adalah keterangan dina kitab, ketika manusia keur minum-minuman, ketika manusia keur zina, ketika manusia keur main, keur maksiat, eta keimanana dicabut ku Allah, muter di dieu siga payung. Karena naon? Karena sabangsa maksiat jeung keimanan moal ngahiji. Dikala manehna sadar dina minumana, eta keimanan kembali ka neragana. Dikala manehna aran dina jinahna, kembali keimanan ka neragana. Dikala aran ngadu kotokna, kembali keimanan ka neragana. Tapi ketika masih main, masih zina, masih ngadu kotok, masih mabok-mabokan, kelepek modar, berarti modarna modar kafir, modar jahiliyah. Lamun geus modar kafir, modar jahiliyah, dikubur sesama Islam haram hukumna. Contoh, orang dia keur minuman, aing abok aing ya. Tuh nya. Diburi aya nu ngadek jepret modar, sanajan dianiaya tetap modar kafir baik karena keimanana keur dicabut ku Gusti Allah. Terus dikubur di mana? Di kuburan umum sesama Islam haram hukumna. Kuduna di mana dikuburna? Tah pinggir Kali Banten anu herit. Kita jadi bobongkong sekali. Gitu, mantakan ulah belagu. Ih mau budak ruyuk belagu. Aing ngabok. Abok aing bareng utah genjer. Mabok genjernya. Enggak ulah belagu, nurutan budak barat. Atuh budak barat baulah diturutan. Agamana itu mah kafir, jelemana sugih, terus awakna teger jangkung badak banget, kasep irung mancung mata sipit, nu di daharna anu seger-seger begitu utah hamburger. Coba orang dia begitu utah berem kabeh, orang si petingna tas ngandar kulit tangkil. Kacau, tarik sis. Wah ya. Repo. Mantan guys, tinggalin hal model gitu.
Nah, nya. Naon mabok-mabokan sagala jeung ulah tinggalin paena pae kafir eta bagi manusia anu tukang minum-minuman mabok-mabokan Kanjeng Nabi bersumpah sajalma anu minum-minuman mabok-mabokan cina main ngadu kotok eta dikala manehna gering cek Kanjeng Nabi ulah ditoong cai datang deui aing dianggap buruy ade bae tinggal dua deui ya kopi pahit kopi manis jeung susu tilu deui karak aing mamaca loba amat cingdak aing ku aing dinum yeuh aing aya wadahan beuteung ieu sakinya tuh ya bagi manusia anu minum-minuman mabok-mabokan narkoba cina main ngadu kotok kelepek modar cek Kanjeng Nabi ulah disolatan berarti Allah jeung Rasulna geus nganas bagi manusia anu tukang zina tukang main tukang mabok modar kafir. Takkan ulah belago tinggalin hal model kitu ngarusak generasi-generasi kuari aya anu leuwih ngarusak kana generasi apa itu unggal poe dicekelan ku manusia ya ayana dina handphone dianggap ku manehna nguntungkeun naon eta ngaranna main slot ieu jelema kuari ting parungkung di kamar di mamana kieu. Awas, slot itu adalah politik-politik orang kafir untuk menghancurkan Islam. Pertama diiming-imingi orang dia supaya menang, supaya main. Pertama orang masang deposit 50.000 dimenangkan di situ. Dua kali masang 200.000 dimenangkan di situ. Tilu kali masang 500.000 dimenangkan keneh di situ. Supaya orang lebih tertarik. Ketika nges menang tilu kali masang deh orang 700.000 kalah. Panasaran masang deh 1 juta kalah. Jeng kalah saterusna. Anu pada akhirnya manehna edan. Mamawa handphone di jalan orang edan urut selawat ulah agama budak kafir eta pagaweana didahar ku urang kabehan menang duit slot hukumna haram ngaracunan awak-awak pribadi sorangan karena naon itu adalah permainan politik-politik kafir karena ibadah yang moal diterima otak toblok akibat tidak haram duit menang main slot terus karaki terus aing ku asana dimarahan ya terus semaya terusnya nomor 2 tuh geus nyangkan aing sekolah riba lah tenang tapi ibu-ibu mau ngadele angling dharma mah santai-santai bae karena kenapa sudah mulai terpesona masalahnya resiko jama kasep mah kieu saeutik geus terpesona kana aing terpesona aku terpesona aduh aing kacau nomor 2 manusia anu ta'assub karena surga Allah wa akilur riba manusia anu tukang ngadar duit riba manusia anu tukang ngadar duit rentenir manusia anu tukang ngalebok duit mangkeleleng aya di daya wah di dem wah tapi yang ngadel banget mah banget bang keliling kabeh ya apa deh gue oi orang Cimoyan denge bagi manusia anu tukang ngalebok duit riba jangankan ratusan juta jangankan jutaan ngalebok duit riba 1000 perak
eta dosana sarua jeung ngajinahan 36 perjinahan 1000 perak. Bagaimana siksa manusia anu tukang lebok duit riba? Woi, urang Cimoyan denge. Bagi manusia anu tukang ngalebok duit riba, kumaha eta siksana? Ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kula ngadele dina kitab Dardir kitab Ipis leutik eta Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi ngadele manusia anu keur ngambang dina kali getih kali darah kalinana. Di mana asalna kali getih kali darah kalinana? Asalna ngocor dina larangan awewe jab, awewe dong, awewe bondol. Bondolan istilah kini, bondolan istilah zaman. Apa artinya bondolan? Orang Serang mengatakan kumata terus nak atuh sakitu doang dak bisa nah ge lumayan be nya. Ih cenah kiai jeung lalaguan be atuh aya jelema sarua be perlu seni betul. Adan bae mah keseni mah indah betul. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eta mah adan Masjid Agung Ciomas. Ngeunaheun make seni indah. Adan pasagi kieu ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan pasagi sedep pulen. Adan Cimoyan kieu ya rasana mah ya. Contohkeun lah, contohkeun lah. Contohkeun lah. Ulah lah, ulah contohkeun lah. Contohkeun mah. Kieu rasana mah ya. Cicing geulan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma bohong ya, bohong ya, bohong ya. Atuh nanon gak perlu seni, ngaji perlu seni indah. Adan make seni indah. Piraku mentang-mentang tuh sopo, manena adan teu make seni deui. Allah Akbar, Allah Akbar. Begitu jelema keluar, ayo naon eta naon. Oh, sangkana tsunami borongnya. Aduh aing ngada budak Cimoyan ibu-ibu nahang nyabokan bae nya. Nyabokna jeung pipi tapi pipi aing ngalus dak. Nguntam pipi aing rompang oga aing. Gagah ieu mah tuh deuleuh tuh. Keluarlah getih darah jeung nanah jadi kali ngaranna kali gautoh bauna luar biasa ngarusak kana ali neraka diinum ku manusia anu ngalebok duit riba beteungna kebuk sagede gunung karang dikalang ngambul dibaledog ku malaikat jepret kelem deui ngambul deui dibaledog deui jepret kidu jeung kitu saterusna sehingga Kanjeng Nabi nanya kana Jibril, ya Jibril dosa naon eta manusia sewaktu di alam dunyana? Cek Jibril qala hadza mislu aklir riba, bahwa itu manusia sewaktu di alam dunyana tukang ngalebokan duit riba alias duit mangkeliling. Oh, antan ulah gabah engke tukang ngadar duit riba jeung tukang ngadar duit riba tadi akhiratna pendak. CS aing cenah mah plop. Kapan lu mati? Seminggu yang lalu. Irada moderna. Kemarin kau masih bersamaku. Coba yang ada beteng dia. Cenah beteng dia mah aya kalajengking jeung oray. Ho cenah. Coba yang ada beteng dia. Beteng dia mah aya gambar masjidan. Kira-kira ieu jelema sewaktu di alam dunyana tukang ngabeakeun proposal masjid ieu jelema ieu. Kira-kira eta mah. Mantakan ibu-ibu nu boga hutang bayar. Geus bayar ulah nyokot deui.
Ima kadang-kadang boga utang 500.000 deui ditombok supaya manehna nyokot leuwih menang gede, joreg ngaran eta. Ya kulanya kerebolan mulut kamari nek ceramah kabagian kaditu karangkas jauh di perjalanan kula hayang kieu tanya terus kula nyar masjid kula kieu be di masjid lain di masjidnya lain berapa yang kolot-kolot kieu di masjid jadi itu di dinas toiletnya terus eta barang tas kieu ngadalah ibu-ibu Gusti ya Robi eta ibu-ibunya Masya Allah kumpul bari nangtung teh agen nyekel mik siga kula kieu ye eta ibu-ibu make baju ge seragam putih-putih koneng-koneng hejo-hejo coklat-coklat ngider bari nangtung bangetna eta ibu-ibu Gusti Masya Allah puara ruti sukuna hararideng jadi cakar ge eta pakan sakala eta sukuna eta hau ke bener eta pangbarasa tak keur nangtung kitunya keur maca sholawatan tala'al badru alaina min saniyatil wada wajabash syukru alaina mada'al lillahi da pangbarasa barang di deketan kukula didengekeun bae kieu cenah sumpah nasabah saya berjanji naon tah berjanji naon eta berjanji naon eta jurig sanajan eta bangna bang mekar aya bang mekar ieu dia sanajan bangna eta bang koperasi aya bang depo aya bang depo sanajan eta bangna bang emok tah ayanya aya kabeh sanajan eta bangna bang syariah ngajual-jual sara sakali riba hoi urang Cimoyan denge bagi manusia anu tukang ngalebok duit riba sanajan bapak-bapana kararasep ahli ibadah ibu-ibuna galelis ahli ibadah berang saberang peting sapeting semasi ngalebok duit riba cuma ukur sah salatna tapi kosong eueuh nu ditarima akibat naon akibat masih ngalebok duit bangkeliling tanya mantakan tukang ngalebok duit bangkeling mah otakna tara roblok naon nu mantak toblok ya dengekeun ku kabehan seperti urang dia menang duit 500.000 dibalikan kana lauk dibalikan kana beas dibalikan kana sayur mayur terus dimasak didar begitu didahar urang terus hayang ngising begitu ngising jadi tai eta cuma hampasna saripatina asup kana otak asup kana mata asup kana jantung asup kana organ tubuh kabeh mantakan ngaji tinggal ngaji hukum tinggal hukum asup dina celikatu keluar dina kenca karena naon hate jeung otakna teu narima kana hukum agama akibat naon akibat dilebokan duit bangkeliling los tuh tukang ngalebok duit riba mah ya sanajan ngaji ke kumpulan waktu dirinya paling ngobrol lagi kreditan bae ngaji mah ngaji kiai atau main jojong bae gitu ya ibu-ibunya lempang baju bararagus tas galalede tiageun pangbaraha aing mah jerona kitab horeng si buras jelema tukang ngalebok duit mangkeliling mah hatena ge naon manusia eta moal dibere ketenangan
Kita tuntas ngomongnya. Nu mantak moal dibere katenangan kumarek tenang na jeung sih. Poe ieu mikiran jeung jagisuk. Jagisuk mikiran jeung minggu hareup jeung sumpahna sabatea. Laju minggu hareup mikiran jeung bulan hareup. Nek bayar teu boga duit nginjem ka tetangga. Geus teu boga duit nginjem kana bank ieu dipindahkeun deui kana bank ieu. Muter-muter unggal poe mikiran model kitu. Di mana rek tenangna? Tuh, geus mah ibadah teu ditarima, katenangan teu dibere ku Gusti Allah. Karena naon? Karena eta mah duit lain nyugikeun, duit nyekek nyieun madarat surpai membuktikan. Kula cara mah di bagian nyapa di ditu aya hiji jelema pasentrok antara salaki jeung pamajikan. Akibat taun eta si pamajikan nyokot duit model kitu teu bebeja kana salakina. Anu pada akhirna kumaha? Yang pada akhirna imah dicokot ku si alam jadah rentenir. Nu pada akhirna deui eta manehna pipisahan lalaki salaki jeung pamajikan. Terus anakna jadi korban. Akibat taun, akibat eta duit bank keliling. Eta duit geus dikutuk ku Allah jeung Rasulna. Mantakan orang di nu boga utang bayar. Geus bayar ulah nyokot deui. Atelnya. Mantakan ulah bergaul jeung nu kos kitu. Lamun net orang-orang boga nyokot deui. Ulah bergaul jeung kos kitu, lamun kumpul keneh jeung kos kitu, kabita deui keneh. Tuh, atuh kula mah sabodoh ngomong hukum mah. Tadi geus ditanya ku kula, marah moal. Hari ieu mah geus ngabahas kula tuntas atuh sabodoh, rek dipake mangga, teu dipake sabodoh. Kula mah geus nyampekeun sesuai perintah jeung pacarintah Allah jeung Rasulna. Cek Nabi baligu anni walau ayah, sampaikan ku dia Bustami sanajan sa ayat yang hak katakan hak, yang batil katakan batil. Geus kula mah teu nyalimpangkeun kana hukum. Adapun nek dipake mangga henteu sabodo eta mah kumaha di dieu, tapi hayang ditarima ibadahna. Atuh eureun nyokot duit bank kelilingna ogah ditarima ibadah terus bae sampai modal tadi dinya. Lain babanting nama. Donya. Atuh karunya ibu-ibu ya mana galeulis ya Allah, ibadahna ditarima henteu, ngaji lengkah eueuh nu diupahan ku Gusti Allah. Di benduan unggal poe, doraka unggal poe kana salaki kebel-kebel ngalunjak. Akibat naon tah? Bang keliling tak kadinya. Ya rentenirna deh nya, rentenirna ya, rentenir hiji ngarasa paketnya. Kan es malah lotot bae lah. Geus teh, atuh ngarasa paketnya, ngarannya hukumna. Iya, rentenir. Iya Mas, ngomongkeun siksana bae. Ketika eta si rentenir dibere hirup ku Gusti Allah tetep moal dibere tenang. Nu mantak moal ditebere tenang hirupna sebab khawatir ieu jelema nipu, khawatir ieu jelema kabur, khawatir teu bayar. Luar didinya di kala manehna modar bakal dibere kebuk ku Gusti Allah beteungna lempang ka dieu manehna nutuk, lempang ka dieu nutuk dihijikeun jeung keluarga Firaun. Setelah itu diliak-liak ku malaikat, geus kitu kumaha eta manehna ditusuk juburna sret sampai ka dieu dipanggang, dihandap seuneu neraka, di luhur mana dibulak-balik dipanggang siga kotok. Akibat taun sewaktu di alam dunyana tukang ngajualan duit ngaranna eta rentenir. Tanya tuntas tangis ngomong tak kula ngan ibu-ibu ulah melotot-melotot ka kula nya. Panas dibejaan ku kula tadi ge. Karak dua tah. Geus sajam dah kula ngomong ya. Sajam. Setengah bae. Pamuaran cenah deket pan kula kudu siap-siap jadi penting kudu berangkat deh pan kulanya. Doakan panjang umurnya, panjangkeun nya.
ada akan panjang umur kulai keur ngabelan agama Allah sampai ka bulan ruang ke ya cara mah ya geus doakeun bae geus lah yang penting mah kulai ngabelan agama Allah adapun cara mah kula ndek katarima mangga henteu masalah yang penting kula mah nyampaikan sesuai perintah Allah jeung Rasulullah keur berjuang terusnya mentakan orang kudu ngahiji Islam kudu ngahiji orang sebabna dina kuari orang geus rada Masya Allah ngadeula alam dunia mentakan orang kudu bersatu berjuang bersama-sama untuk menegakkan agama Allah pan aya kiai cenah agama jeung dibelaan eta mah urusan Allah jelema tolol nya kitu mah nya geus urang terus bae ngaji mah dua deui nomor 3 manusia anu teu asup kana surgana Allah nyaeta wal aquli walidayhi manusia anu tukang lalaikan kana indungna nyabodokeun kana indungna indung aing bapa aing rek hirup rek modar sabodo amat bagi manusia anu tukang naon manusia anu teu asup kana surgana Allah nyaeta manusia anu tukang ngabujangkeun kana indung bapana maneh nama ngeunah ngontrak di Serang ngontrak di Pandeglang ngontrak di Tangerang ngontrak di Merak ari anak nama dititipkeun kana indungna aya di dia ibu-ibu tukang ngasuh incu beuh aya kabeh di dieu aya kabeh jeung ieu mah beunang kabeh ku aing nya we cenah kiai ecek indungna kula mah cenah ngurusan incu ge ikhlas ridho itu adalah kata-kata mutiara palsu betul karena non dikala incuna nakal kumaha eta indungna ngomongna kieu aing baheula ge geus ngurusan dia kuari ngurusan anak dia deui betul ngaku tuh cek anak nate kiai eta mah cenah kolot kula non ngurusan anak kula dititipkan kana indung kula eta mah cenah indung kula mah ku kula digaji eta lamun anak ngomong-ngomong ngagaji indung itu termasuk anak tolol sosohoreun dia ngagaji indung nek kagaji ta eta indung komo teuing ti sambarang prak lahir ke alam dunia di urusan sampai kolot keur 8 bulan di jero beuteung seperti urang dieu tawaf indungna ka Arab digandong setelah itu tawaf di ditu di Mekah 7 kali geus kitu manehna balik deui ka dieu deui digandong deui eta encan tentu ngabales nu disebutkeun keur ngandung 8 bulan komo di urusan ti mimiti brik ti mimiti brak sampai kolotna moal kudu kabalas mantakan lamun anak ngomong-ngomong ngagaji indung eta termasuk anak toblok anak tolol anak geblog kadenge sosohareunnya ngagaji indung mah ulah digaji eta geus kewajiban anak urusan ku urang indung muliakeun ku urang indungnya ulah ieu mah anak dititipkeun kana indung manehna mah papangantenan bae sosohoreun ih duraka eta ya ibu-ibu kula nek nanya kana ibu-ibu keur ngandung 8 bulan lamun hayang ki eta kandungan bisa ditenden heula teu misi aing mah dicopotan heula teunden gitu oh tas kieu kumaha tempelkeun deui moal digendol bae kan kumaha tah rasana ngangeukeureuna kumaha rasana kawalahan punya nek asup ka kamar mandi ge pan lin kieu dongkona ge hese nyingsatkeun samping hese laju kieu siga nu mamarahan kieu nu keur-keureuna tah lin yuwaswisu wacak-acakan ke mana tukang intip
Kamu eta lebang ngisang mabari dicabokan ulah kapok. Ih, kula mah bener pamajikan neka sumur eta nya sok nuturkeun bae. Eta ngadenge pamajikan kieu, ya Allah pamajikan aing kieu sungguh sempurna. Ya lembae dak. Lain bangor aing mah saking kucintaan eta bangor cenah. Orang cinta terhadap istri mah kitu tutur-tutur bae kana kieu kok tutur-tutur. Hangnya suarana atuh parawan mah panteger nya sawara kihna ge siga gasing siang tenger barang model kieu doer. Kihna ge yaulna iya mubat mabit ka mana. Waduh teu kawawanya. Tanya moal kabalas moal atunya mimiti kawin mah panjing pamajikan salaki jeung pamajikan eta pamajikan di alam bae masya Allah pamajikan kula geulis amat barigel amat mimiti kawin mah nya lempang duduaan masya Allah geulis jasa mimiti kawin mah parigel jasa mun disinjang lenjang mun disanggul ayu mun dikerok denok istri akang di alam belen lempang duduan musim hujan laju pamajikana kasoledat kedeblug ebis be ceklak salakina teh aget masih bogopan gugah eta masih cinta barang pamajikan rene 8 bulan mah Gusti cenah pamajikan aing kuari masih gadonal bebek beteng mencenor ke hareup jubur mencenor kaburi make calana nomor 3500 celah kawalahan itulah jelema anu kereuna salaki makerek manehna mah ya Allah anak dina jero beteng ninjuan kabelah dia kabelah ditu padlin uyek teh eta anak tuh eta bae moal kabalas mantakan urang dia lamun aya anu ngalunjak kana kolot lamun aya anu ngabujangkeun kana kolot eta termasuk anak tolol. Nah geus diponis ku kula tolol geblak. Atunya kula ya kulanya ieu mah dongeng kula bae dongeng kula. Kula ye lain jelema nurut ye jelema badung lain badung buadung. Nah, berarti selewatnya buadung jasa ngan cuma meureun tadina kula mapan dibere daharna ku kolot baheula malin aya dulang nyaho dulang eta bari ditutuan sangu diuyahan teh nya geus leho campur ka dinya geus naon bae daya kolot didaharkeun ka kula laju dibawang deui dibikeun ka kula kitu daharna eta cau kepok atah digayam ku kolot dibikeun tuh lepeh bareuna mah bare teh mah lepeh lamun kuari mah eta cek dokter panyakit cenah ge nya dokter kuari mah heuh dasar tinyaho aing teh nah non penyakit ini jangan itu jangan segala jangan atuh teh mah sayur teu meunang kuari mah dahar model kitu penyakit nus nanon penyakit ternyata ciduh indung eta lain mindahkeun lain karena urang nurut orang eta teh mindahkeun akhlak indung karena urang jeung itu ngajadikeun sabab karena anak sieun karena indung tah kumaha kula dongeng sampai kieu ye sanakal-nakalna kaula ketika indung ngagurowok Bustami balik ngaji eta ngageter ngadenge sawara indung geus kitu eta terus balik ngaji jeung budak santri atuh kula lagi hayang model kieu atuh teu lalaor atuh sembarangan cenah maneh mah Bustami anak kiai Incu Abuya sanajan anak kiai Incu Abuya teu ngaji mah moal bisa ngaji ilmu mah lain turunan lain tetap menang balajar tadi teh di ulin dicalukan ku indung ieu mantakan tak ciduh seorang indung
cinuh bapak itu bisa ngajadikeun sabab anak nurut kana indung kana bapak. Tapi budak wari boro-boro jeung model kitu nggak boleh sama dokter, nggak boleh kuari mah. Dahar kudu make sendok. Kau mau musim corona teh malin sendok nage panjang tah kudu 1 meter. Aing manu di pikiran ke zaman corona tanya iya kita suami istri heesna kita jarakna 1 meter cek aing siga barang aingna siga gantar bae. Lamun barangna siga gantar mah tinggal notok geunin teu hati aing. Ampun mah. Ieu ngajadikeun sabab tah geus kuari kitu nanaon. Lamun dahar dibebeungan anak ku urang. Maksudna tujuanna supaya anak eta nurut kana indung kana bapa, mindahkeun akhlak indung jeung bapa. Geus lah karna waktosna teh wengi sakieu bae kana abina pan kudu siap-siap jeung jagi suk doakeun nya sing panjang umur kabian mudah-mudahan ieu nu hajat barokah. Ieu dijadikeun kampung baldatun thayyibatun warbun ghafur. Sadaya masyarakat ieu dipanjangkeun umur anu barokah. Rizki anu seueur, sehat jasmanina, sehat rohanina, pinuh pabiasana, dijadikan ahli ibadah, ditetapkan iman Islamna. Amin ya Allah ya Rabbal. Sakitu ti abdi kurang lebih nanyunkeun di hampura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.